Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Urang tiasa tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Mangga atuh nyangakeun Dedemit Curug Sang Hyang. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Sok mangga mitra kaparayun sadayana. Si lurus tonyong sia-sia kadol. Ayo katutna, goreng sokak teh, tegak era. Nanaonan make ngintip anu mani. Puas di dupak sapi. Mun madar sakalian tuman. Cek ni idiot. Nyangkana nu duaan teh tas ngintip nu keur marani. Aduh. Eta ngomong meuli rarangu. Sa nu ngintip nyai? Akang mah cilaka deuleu rek di dupak sapi. Nah, ting. Mending ngahina. Si Masnan nyaritana bari semu molotot. Wah, di mana aya bangsat ngaku? Dasar letah ketulangan sia. Diular elal kawas orai mabok. Tak komo si kunyuk tah. Anger we ada teh. Meni eueuh-eueuhna. Kiring sia, cakung. Cot, ni idiot, nidu. Amakeun keneh ka Jalil nu kungsi datang ka imah. Nya Jalil teh amek huntuna mani ka kerot panuna bunceli. Leungeunna dikebeulkeun tapi teu ngomong. Ngan hatena panas, asa direrab, sarta amarah teu kawadahan. Untung keur kitu teh Jol aya kolot datang. Pakaianna ginding ngan hanyaka tarumpahna di jingjing. Mana horeng Pak RT tas nyaksian anak Bah Janta anu dilamar teh. Barang ngadenge nu parearea omong di tampian regeureun. Ai, aya naon ieu teh parearea omong di cai? Ulah kali tuh jang nyai pamali di cai mah deet setana deukeut jurigna. Bisi kabawa ku sakaba-kaba ulah pasea. Komo lanjang jeung bujang mah. Cek Pak RT. Leuleuy jeung wijaksana. Tapi haok teh Jalil nyentak. Tanya heula nu bener RT. Kuring lain pasea lain parerea omong. Tapi keur sial deuleu. Tah sungguh si ieu cocokan mah. Sampalak goreng bibir atuh. Kudu dipepakeun atuh. Jalil curugna meuni pentik-pentik we nu nyiuk ka Ijot. Dah mani rarangu teuing ka batur Mas ya. Mangiran goreng bibir. Malah goreng jeung irung-irungna. Goreng jeung gadona, goreng jeung lampahna. Si Sagino sia, si Tongar, si Jedek sia. Ni Ijot kalabeuti wani ngomongna teh. Jalil teu kuateun. Plus ramona kana litaki si Balong. Luar dibaledogeun ka Nyi Ijot. Laok kana beuheungna meuni nanglom. Atuh koceak Nyi Ijot teh kokoceakan. Asal jurig cai sia. Bari jajaretean. Terus miceun leutak tina beuheungna. Brus kana pancuran baturna colohok. RT mani gogodeg. Ai, ulah kitu Jang Jalil, kunaon eta teh? Jeung deui nanaon bet cari cing di Balong. Tas naon nu mani nya? Ceuk RT amekeun ka Jalil. Kaciri beungeutna rada geuneuh. Tah, RT oge sarua goreng hate atuh. Tanya heula anu bener atuh ulah satuding-tudingna. Teu masa ngintip anu mani kuring mah. Bogo keur sial, sapi si Adum nu kejuna mah. Lalu empat kosos ka dieu atuh si Kero teh. Jalil murang naring amek ka sararea. Tong mamawakan nu eueuh. Aku we boga dosa mah. Ai. Naon kudu di aku atuh. Si Aju mah eueuh sote geus mantau. Udah sapina nu kabur. Efek Kero sugan nyalakeun we ka aring atuh. Kalacat Jalil teh ungah pakaian baraseuh campur jeung leutak. Jiglag leumpang gancang murupa RT. Bari jeung kekerot bakat ku amek. Nenyo galagat kitu RT reuwas belecet lumpat meniti bulut-bulut we bujurna. Acir teu banian ngalayanan Jalil. Dalah kumanehan. RT gelo teh lompat. Sieun dilelepkeun ka Balong ku dewek atuh. Hayo mancanan. Urang mani atuh euy. Paduli teuing si Ijot mah antep wae atuh. Jalil lus katampian kala kabeuki wani ayeuna mah. Lihat atuh para mojang nu keur mani teh bubar. Bari ting koceak can arangeus bebersihna. Tapi da sieun ku Jalil kabeh ge ngacir. Komo nyi omoh mah samping ngarereke buuk ngarumai ari boboko sokona resok lumpat rarampeolan hampir we labu. Blus Jalil jeung si Masnan katampian ngusai mandi bebersih. Baju jeung calana diseuseuh bari bubulucunan. Kituna teh teu weleh bari jeung kutuk geneng. Adam jana atuh nurus tunjung baba
balal teh sia beak kabina-bina, beak sorangan, kurang ajar, balal teh, dan sebagainya. Nah, teh kabina-bina teuing atuh, awas ya setan rasakeun balas aing hiji-hiji sia teh beak sorangan Kang, da uing oge milu sia, alias naas jeung apes. Duh, Pak RT kalau kanyarahkeun ka urang deui nya. Rugi hanas noong nu mandi henteu, ran cucut anger, katudingan ongkoh. Lamun kitu mah urang bener noong nu mandi, kan bae, da teu rumasa urang mah. Si Masnan mane lagi ngagiles calanana. Bari norostos we nyarita deui. Mitra kaum dangu kacaturkeun para mojang ka asup Nyi Ijot harita teh teu waranieun deukeut sieun ku Jalil. Omone nyawa nu mandi buburucunan maka begeting birig-gidig bari ngajauhan. Akhirna Jalil jeung si Masnan teh rengse mandina, calana baseuh dipake deui ngan bajuna mah dijingjing. Gandeang duana lempang ninggalkeun tampian. Nan, ka imah dewek heula atuh. Aya badamikeun euy, aya kumaha Kang? Tos bedug magrib atuh. Oke mah, heug lah. Si Masnan kejeng oke ongko heug ongko. Kebat duana lumampah mulang ka imahna masing-masing. Ari tampian pinuh deui ku barudak awewe nuluykeun bebersih. Maklum ari awewe mah sok lila dicai teh. Ya bari kukumbahan piring bari ngisikan jeung sajaban. Mitra kaum dangu gancangna carita berang kaganti ku peuting. Langit lenglang daya aling-aling lalai haliber mani pasuliwer. Reungit barangeong rametuk napuk gaang jeung jangkrik reang patemalan. Bada magrib si Masnan geus sagedangdan terus bebeja ka kolotna yen rek ulin ka Jalil. Bapakna anu ngaran Suhinta ngahalangan. Helanan diuk tah didinya tah. Bapak rek nanya ye. Cek Suhinta bari nunjuk kana samak. Gek si Masnan diuk hatena heran. Nah rek naon bapakna bet nitah diuk. Naon Pak? Tadi bapak tepung jeung Pak RT ngagarkeun maneh cenah noong jeung ngaganggu nu keur mandi. Bener atawa henteu ha? Ulah ngerakeun sia ka kolot. Kawas teu diwarah wae hirup teh. Hayang kawin mah bebeja ka dewek. Milih anu geulis. Urang lamar sakalian. Mitra ujug-ujug ngambek we bapakna teh jigana bae narima laporan di Pak RT. Naon ari bapak bet ngambek ka uing. Lain-lain kitu Pak. Eta mah Pak RT nawe nu salah sangka. Kuduna ari RT mah nanya sing bener, paluruh sing puguh. Ari ieu mah jang dijebred we. Nya matak pasea atuh. Nya ya ulah ngalawan ka kolot. Bisa dicabok sia geura. Lain ngalawan Pak. Kieu geura ieu. Darak-dak si Masnan teh nyaritakeun lalakona ti mimiti ragrag dina sasak tapi kadanget harita. Dibejakeun kabeh ngeunaan kacilakaan mah. Tapi perkara ngintip ka imah bah janta mah teu dibejakeun. Kitu deui perkara Jalil jeung Nyi Eha. Tak kitu Pak. Salahna mah si Ajun lah. Sapina lumpat. Nyaan eta teh gitu. Nama keteu nyaan Pak. Tanyakeun we ka sapi. Masnan, mun tong ngoconan kolot sia. Aing ge kolot ieu bisa dicabok sia. Tuh nya, Bapak mah sutak saeutik cabok, sutak saeutik cabok, salah saeutik cabok. Nasieun uing teh tuh. Pak, nari uing teu meunang ngomong Pak. Deuh, mani hariwang cicing di imah teh ah. Jung si Masna nangtung gejlig init hayang gura-giru tepung jeung Jalil. Mang Suhinta colohok bengong. Terus kekerot bari molohok. Tapi dipikir-pikir mah rumasa salah. Ka anak teh galak teuing jadi weh kabur teu betaheun di imah. Kumaha misakeunana ieu si Masnan raket wae jeung si Jalil. Heueuh si Jalil teh kaleuwih aing ge baheula bangor da teh kitu-kitu teuing. Aduh. Kitu cek garentesna. Ari si Masnan mani ngagedigi init lempang sorangan ngajuk juga imah Jalil. Gaang reang jangkrik ngikrik jajab si Masnan nu ngagedig rurusuhan. Yoga-yoga imah Jalil kasampak teh ditepas diiseun. Malah mah poek teu nyeungeut lantera. Kalacak si Masnan unggah ka golodog. Terus keketrok kana panto. Saha atuh? Woi, Masnan Kang. Bagus, kajero atuh. Si Masnan nyurungkeun panto brai muka da teu ditulakan. Blus ka jero imah. Kasampak teh Jalil jeung indungna keur diuk pareup-hareup. Dina nyiru ngayang sasajen atuh colohok si Masnan teh. Kek diuk bari nempokeun sasajen.
beneran maneh datang atuh panglikeun bako tampangan atuh. Cek Jalil ku siwa ngodok duit song dibikeun ka Masnan. Kumaha Kang? Sakereut anu alus atuh. Leos si Masnan mangkat daek we dikitahan ku Jalil teh. Ari mah urwi rada teu panuju nenyok kitu teh. Ya halusna mah ulah aya batur anu nyahoeun. Amanya hoangeun atuh sabab moal dibejaan atuh. Suasa sajen mah bejakeun we nyuguh biasa gitu. Nah susah-susah teuing atuh. Uing mah butuh ku pibatureun atuh. Ya, tapi kade, ya, maneh teh kudu bisa ngajaga Rusia. Urusan kieu ulah dipake pamer. Sabab mun aya anu nyahoeun, balukarna teh ieu bakal bahaya pikeun maneh. Sing ingat, di alam dunya mah ieu lengkep. Aya beurang, aya peuting, aya awewe, aya lalaki, aya luhur, aya handap, aya goreng, aya nu alus. Aya nu unggul, aya anu apes. Tah, kalebah apesna maneh cilaka. Jeung deui ilmu teh loba rupana. Aya nu bisa ngelehkeun setan siluman, aya nu bisa meruhkeun jin jeung genderuwo. Tapi Ki Jalak Rencenak moal aya anu ngelehkeun atuh mah. Wah, salah ngomong teh. Cek saha moal aya anu ngelehkeun. Siluman oge sarua jeung manusia. Aya apesna. Kade sia sing waspada ye. Bae atuh mah. Mitra tekung silila kadenge aya anu ungah kana golodog. Tayalian hiwati si Masnan. Jap anu keur ngarobrol teh jempe api-api husu mereskeun sasajen. Malah mah ngan kari sarupa deui nyatana parupuyan. Aya atunan. Aya Kang, tah cek Masnan nunda bako tampang sakeureut nyaan we alus. Kek biuk bari nempokeun pagawean Jalil. Kayak marek nyeun heula parupuyan atuhnya. Ceuk mah urwi Leos kapawon ari si Masnan heraneun. tara-tara tisasari Jalil teh bet migawe anu kitu pok ngaharewos lalaunan. Naon teh Kang? Eta sasajen meuni sanyiru. Nyuguhan saha teh? Mah geus biasa atuh. Sok nyuguh. Biasana mah tara milu migawe dewek mah. Ngan ceuk mah dewek teh kudu diajar atuh bisi mah geus eueuh nu nuluykeun atuh. Ayeuna teh minangka latihan. Engke lamun geus lancar tinggal ngalaksanakeun. Pan mah maneh oge osok meureun. Hangka mah uing mah, tapi osok sekali-kalieun mah, tapi baheula ayeuna mah geus tara dipake, tapi sasajena tara ngabadeg kieu Kang. Paling ge sabaki leutik Ulah licik jadi jelema mah atuh. Ngan sabab kalolobaanna mah alit anu disangakeun, ageng anu disuhunkeun. Licik eta teh kasebutna teh pangeretan atuh. Dewek mah hayang saimbang, loba anu dipenta, loba anu dibaktikeun. Umatak sasajena oge sanyero atuh. Malah ditambah engke ku parupuyan atuh. Tah manyana oge segede pereup atuh. Duh, nyang we Kang, naruh bal teuing atuh Kang. Mun nyan segede kieu mah, wah, geura kamu kasalemur geura ke. Ari si Akang, Ya heueuh, kudu kitu atuh. Jol mah urwi nanggeui parupuyan, sok dituna hareupeun Jalil. Ruhakna mani marakbak, beureum mani burahay. Boro-boro meuleuh menyan, meuleum pedage pasti asak daruhay. Jika ditu beresan ku sorangan mama sakitu we babantuna oge. Keren atuh lah, geus bisa ieu atuh mah. Cek Jalil bari ret ka Masnan. Nan maneh mah cicing di dieu atuh. Wayahna atuh kesel mausan mah. Dagoan Akang atuh rek diajar nyuguh heula atuh. Nya heugang lah heug. Hayang nginum mah minta we ka mah dewek atuh. Atawa nyekot ku sorangan. Can bae biasana oge nyekot sorangan lain. Cek mah urwi geus kitu Jalil ngamimitian digawe nyiru dipayang dibawa ka jero kamar geus kitu balik deui nanggeui parupuyan hati-hatina keur. Masnan mah ngan ukur nenyokin. Heuleut sawatara waktu Jalil teh geus ngajemprak sila ipis yang hareupan sasajen sanyiru parupuyan marakbak ruhay. Seuneuna mani burahay. Kusiwa ngabijieulkeun jimat batu beuleud teh pamere ti Ki Jalak Rencenak. Sok ditunda dina pisin kosong anu geus disayagikeun. Jalil mani husu teu inget kana naon-naon iwati kana urusan pribadina anu keur banget kaceceubna kabah janta jeung baladna. Paledug ngukus
asep menyan teh mulek minuhan kamar menyan anu kabeureum meuni merepet asepna tambah ngagulung Jalil nguat-nguat maneh diuk sila meningan jemprak pun sapun kasang rumohon atuh kanu ngageugeuh di pasir logor atuh pun sapun kasang rumohon bagea kaki jalak roncenak ieu kuring pun Jalil saja babaki atuh jangakeun sangu putih sapulukan pun sapun cek Jalil bari ngeluk tungkul ngemati jalak roncenak nyumponan tata cara anu geus dibejaan ku Aki Kasam can aya naon-naon kaayaan teh simpe keneh cara biasa Jalil nyokot deui menyan dipurulukeun kana parupuyan perepet paradug haseupna mulek Jalil gede hate pinuh ku sumangkop kana batu buleud teh dicekel ku dua leungeun diungkulkeun kana parupuyan nurutan tata cara inung mimitina teu aya naon-naon lila-lila batu teh jadi ampeg jeung asa usik dengan Jalil kabawa oyag-oyagan di barung kuratug jantung kesang tiis mani ngucur ieu batu jadi hirup atuh haksia hirup alah sia hirup cek Jalil ribut sorangan kituna teh bari sila leungeunna beuki oyag gigi began kakenca jeung kakatuhu sakabeung kaluhur jeung kahanap Jalil tapi kangahega kesangna mimiti ngucur jaba hareudang ku parupuyan lila-lila jadi laun nu akhirna regeureun Jalil narik napas jero terus jimat teh disuhun hatena ngarasa bunga lantaran jimatna bisa usik cirining aya manuatan nuhun ke jalak roncenak aduh nuhun pangadah nyangakeun susuguh saaya-aya aduh cek Jalil bari sok nuna jimat dina pisin terus ngahulang ngani husu nungguan naon-naon anu bakal kajadian simpe teu aya naon-naon di luar ukur kadenge sora jangkrik anu reang patemalan sakabeung kadenge sora anjing anu ngagogog geus rada lila Jalil kakara sadar yen manehna can ngedalkeun maksud jeung tujuanana gancang nyokot deui menyan puruluk kana parupuyan perepet menyan kaduruk paladug haseup menyan teh mulak deui wae geus kitu ok ngomong jalak ieu kaula tulungan atuh tulungan sabab kaula boga kasusah kaula teh nyeri hate atuh asa dihina ku bah janta kaula teh ditampik sakajodogan ku korotna jeung ku angatna atuh tadi nama rek diperet heula kitu ku kaula teh tapi kaya kieu mah sudi teuing nyeri hate kula teh mending sinamodar atuh langsung ngesi teh podaran tuman atuh kitu cek Jalil bari maneko sila nani husu kituna teh mitra teu aya kajadian naon-naon tetep jembling haseup menyan kalah kamulek bauna ge minuhan kamar malah mah kaameu ku si masna nu aya di tengah imah tapi Jalil mah gede kayakinan yen omonganna teh bakal kadengeun ku Ki Jalak Roncena sabab kalakuan anak itu teh luyu jeung papatah ti jinisna yen kudu kitu cenah bener we teu mangkuk saparapat jam hiuk aya angin ngagelebug sorana seah mataksieun bilik imah ting harlob malah si masnan oge ani ngarenya kageteun datang sugan cek hate Jalil bari ngarekepkeun silana geus teu sabar hayang geura meunang jawaban harek kumaha kajadianana tapi ngan semet aya angin we wungkul anu ngagelebug teu aya sora naon-naon deui hate Jalil kurang yakin manehna jadi panasaran kuniang atuh hudang lalaunan terus kaluar ti kamar nyampeurkeun ka indungna gek diuk terus nanya nah geuning eueuh naon-naon nya kudu kumaha ari geus kieu atuh geus diijamkeun ka Mas Mah eta
Geus atuh. Geus di sana nu boga vokalna. Geus eta oge. Penting atuh. Geus dikedahakeun taniatan maneh. Komo eta mah. Geus pisan atuh. Jempe wae teu ngaran. Jawabanana kuring mah riwang atuh. Sieu hasilna atuh. Jalil terang-terangan ka Inungna. Nya geus we. Ari geus diterangkeun maksud jeung tujuan anak mah. Karinunguan hasilna Jalil. Mun kajadian meureun diijabah, lamun teu kajadian meureun can diijabah. Ulah bosen da, ulah bosen ngadeuheusan. Geus we ayeuna mah. Tungguan hasilna. Oh gitu. Kajeun atuh. Babari ari kitu mah atuh. Jalil bunga. Hatena ngarasa bahagia. Ari si Masnan ngahuleng. Manehna teu ngartieun kana eta kajadian, nah kumaha urusanana. Nah naon anu keur dipigawe ku Jalil. Rek nanya teu wani ngomong, cicing we nunggu ditakon. Poe teu bakal pusing tuh. Sama ku tilu. Geus bukeun ku banjan jeung ku si Eha di nyeri. Dar ku kijung ge disiksa wing teh. Nah tuh di jalan teh ku Pak RT dituding lain-lain. Biasa pusing ngilu teh ningang disalah wae atuh. Lantaran kitu da ayeuna mah geus ngedalkeun paniatan. Geus matakeun ka tareka. Rek ulin jalan-jalan jeung si Masran hitung-hitung ngababaraha hate atuh. Nyajung wae mak mah moal rek halang-halang. Ngan kade masing waspada ya Jalil. Ulah sok kamarinaan jeung ulah sok sologoto. Harga tuh mah. Jalil cengkat bus ka kamarna. Lila geus bijil deui sarta papakeanana saged. Make celana hideung, baju bodas dirangkep ku baju haneu. Sarung disalindangkeun. Ayo urang poin atuh. Hayu Kang lah. Tanya, kesal cicing wae mah Kang. Bral duana miang. Niatna rek ulin leuleumpangan da kitu karesepna urang ngulayaban peuting. Inungna geus tara-garah geureuh rek kitu rek ieu oge kumaha behna bae. Harita Jalil jeung si Masnan leuleumpangan. Salsena keur lumampahna teh. Mimitina mah tujuanna teu puguh tapi lila-lila inget ka Bahjanta. Penasaran merek mah euy. Keun bae beuting oge da moal nganjang ayeuna mah. Urang ulin ka imah Bahjanta yuk. Beuring mah rumah jadi buntut Kang. Kumaha hulu we? Syukur. Hayu atuh. Eta ngaranna ceris atuh euy. Hayok mengkol ka jalan satapak. Anu berasna ka imah Bahjanta rada anggang ti dinya teh. Tidak geus biasa. Tenang we leumpang bari guntreng ngobrol. Sora jangkrik patemalan jeung baturna cari cangkas silih tempas. Cag tunah heula Jalil jeung Masnan anu keur aya di satengahing perjalanan. Urang malikan heula ka tukang nyaritakeun Ki Juma jeung kanca-kancana. Sabada mergasa Jalil jeung Masnan, harita teh geus tarpi deui ka imah Bahjanta. Kasampak teh Bahjanta keur sila ngajemprak bari nyang hareupan beuleum ulen ketaan Cau Ambon sasikat jeung ranginang sakeler. Bagia teuing Ki Juma. Ya kajero. Bahjanta ngabagiakeun ka anak buahna anu kakar datang tas mancen gawe. Kalacat sadarea unggah gukek dariuk ngariung ditepas. Samak urut nampas emah can diberesan. Ngan kursi nu di panyaweran geus diampikeun. Di pawon loba keneh nu digarawe. Beberes parabot jeung ngabagikeun ka Karen. Maha Juma. Bila kada manusia gede kitu atuh Bah. Nya beres atuh kuring mah. Tambilingan we. Ketika mulai kabaehan. Juma bangun reus dina laporanan. Kudu gitu. Bira aku anak buah abah tapi kata bisa gitu-gitu acan mah. Abong. Tapi kangaranan tas nyieun karaman sok aya bae rasa melang jeung hayuang. Sok nyieun aya buntutan. Tapi lantaran gitu abah hari nanya ka sararea. Kaki Juma, Juri, Iding jeung Odo. Si kumaha kira-kira nah atuh salah tindakan abah anu tadi teh. Henteu Bah wajar we. Sakitu mah bener jelema kurang ajar mah kudu diwadah tuh man. Tengah Iding. Oh bener. Juri. Apa manggih maneh Ki Juma? Mau ambil orang pilih hari itu 1 Juma tuh Bah. Syukur. Tadi tidak tadi kayak abah mah geus kapikir yen maraneh mah pasti gitu.
bakal siapa mah ganjeng Abah. Tapi si RT mah rada ngalawan ka Abah teh kagok cenah. Jeung hariwang bisa buntutan, mata kaina teh geus balik. Jika nu kurang panu yuk karena tidak ada Abah teh. Keun bae tengah halangan ieu balah. Ya gatuh. Kitu pamanggi Abah ge cuma nani mah rada berat caeutik ieu sok sieun aya buntutan. Abah teh memang keheul ka si Jalil teh. Tapi da ari hate mah teu hayang kitu tadina oge. Bongan we si Jalil mah kacida teuing. Ku eta ku nyaluntang pisan ka Abah teh. Nah sieun teuing. Keun wae bah aya kuring. Cuma yakinkeun bari kop kana gelas cin teh regot minum. Sajenting harulang. Syukur cuma. Tapi wayahna we ulah bakal balik euy. Are dong itu di dia urang ngarobrol, urang riung, tong sieun da. Da hareun mah bakene. Moal kurang kejo. Salah nah ku ae bah lah. Kejo mah deui. Sakalian Abah teh aya pada mikeun pikeun yang hareupan mangsana kawinan ieu teh. Wan ti pihak jangnana ngajak resmikeun teh bulan hareup. Sigana soal pidagingeun mah mah susah Abah teh. Ngaranan Bandar Muding piraku teu boga lauk lain. Ngan urusan anu sejenna ieu Abah teh perlu bantuan di marane. Jingan saha nu boga cau, saha nu boga ketan, kalapa suluh jeung sajabana. Malah mun pareng boga duitna mah hayang nayub Abah teh. Cek bah janta ngebrekeun eusi hatena. Atuh caruring hak sararea oge. Anu saterusna mah prung we badami ngabagi-bagi tugas. Aya nu sanggup ngayakeun suluh, aya nu sanggup ngabantu cau jeung kalapa, malah aya nu rek ngabantu nepungan rombongan ronggeng. Ngan eueuh nu sanggup mauran duit mah itu ieu ge rada ngabige di pentaan duit mah. Tapi ajan kitu ge bah janta teh bungaheun. Lantaran dulur-dulurna ngadukung, boh ku tanaga, boh ku pikiran. Gue asa reug-reug gede hate, lantaran karek harita bah janta arek hajat gede ngawinkeun anakna. Satuluyna deui, Ki Juma jeung kanca-kancana disuguh ngariung di tengah imah. Narahar balake cerakan mata kresek. Nyi Eha oge katembong gumirana keur. Lantaran tereh dikawinkeun ka jajaka nu dipisuka ku manehna. Dulur-dulurna pada ngagonyak bari pada mupujuhkeun sabab tereh jadi ratu sapoe. Gancangna reup peuting. Langit lenglang taya aling-aling. Di luar reang soragaan jeung jangkrik di temaku cari cangkas jeung simut gadung. Di tengah imah caang ngemprai ku patromak ngariung bari recok ngarobrol. Sakapeung kadenge nu suka seuri gogonyakan. Nyi Eha oge milu ngariung. Teu jauh jeung indungna anu sarua ngarasa bagja. Lantaran bakal boga minantu ka jalma nu kawilang cukup. Boh harta, boh darajat. Di lembur Cibulan mah pada ngajenan. Kula warga jangnana teh. Kata mah kulo bah harta deui nya pugoe pikeun indung Nyi Eha mah kacida bungahna. Kade nyai ti bibiti ayeuna ka hareup mah ulah rek kumawani luas leos teu puguhnya. Mun ka mana teh kudu bebeja. Mun liar jauh kudu aya anu nganteur. Sabab dinten teh ge ieu teh geus aya anu narian. Memang can kabengku ku hukum, can kabeungkeut ku akad nikah. Tapi da urang teh manusia anu berbudi. Anu ngajenan karena tata krama kasopanan. Cek paribasa teh mah muning dicekel tamangna. Kapan manusia mang dicekel teh omonganana. Da ieu kudu dijaga teh. Hidup geus di talian kulisan dibeungkeut ku janji pasini. Anu disaksian ku sepuh ti dua pihakanana tah sakitu amanat ti amang mah nyai. Cek Ki Juma milu papelingan ka Nyi Eha nemelakeun ka nyaah ka anak dulur. Oh syukur Juma. Pada ngeukeun ku hidup tah nyai. Eta ge ka kuping bah. Sareng bade diestakeun pisan. Emang Nyi Eha bari terus tunggul. Syukur atuh nyai. Tah kudu kitu kakolot mah sabab mang mah melang. Mau bisikeun aku hama. Ulah rek ngerakeun kolot ari geus dicancang kulisan mah sing pengkuh kana janji pasini teh kitu ge beurik jangnana teh kahayang hidup lin. Mohon. Ya deh. Lah percaya ka Nyi Eha mah da mangge mineng manggihan. Jeung jangnana teh sakitu layutna. Ceuk Iding milu mairan. Jangnana teh atuh. Kasep ya babageur deui. Cek Juhri. Ya beungar deh lin.
Gar sarerea seri ngabudalkeun kareueus jeung kabunga. Bah Janta meni beukah liang irung lantaran anakna jadi bahan pamujian ku dulur-dulurna. Sor atuh susuguh bari ngobrol teh recok barang dahar. Ting karekes nu ngadahar opak ting camuil nu ngadahar cau. Bah Janta mah sila tutup bari udud padudan. Peting beki jempling diluar dengan ukur remeng-remeng poek pisan henteu caang oge henteu deui. Angin peting ngahiliwir nebak kana dangdaunan aroyag pating arulang sakapeung kadenge pating korosak. Kira wanci sareureuh kolot di jalan aya 2 jalma ting juring kang lempangna salsena ker. Bari tingger ngobrol mana horeng eta teh Jalil jeung Masnan anu rek ngintip ka imah Bah Janta. Sanggeus rada deukeut rek Jalil teh eureun leumpangna. Nah make eureun dieu Kang. Tanyakeun heula atuh bisi aya naon-naon. Tuh kumaneh ilikan imah Bah Janta mah ngemplay keneh caang atuh jeung jiga loba jelema atuh. Panu sejen mah tolek atuh. Ya pantes we cang oge pan loba keneh dulurna nu tas hajat teh atuh. Ya bakeur suka bunga meureun Kang. Dari si Eha tereh dikawinkeun. Ini melis pisan teh si eta si Eha teh tah nya Kang. Cik Masnan manehna milu gemes ka Nyi Eha teh. Bae antep atuh. Make oge karasaeun ku tulang beuheungna atuh. Yuk urang deuketan saeutik deui atuh. Hah? Rek naon atuh sanyana Kang? Dah maneh mah nya nempo we atuh. Hayo atuh. Ngomong wae maneh mah. Kemon atuh. Mitra kaum dangu Jalil maju deui dituturkeun ku Masnan. Nu lempang teh dipirig ku sora jangkrik dijajabkeun ku hiliwirna angin peuting. Ti kajauhan kadenge sora anjing babaung. Rada keung ngadenge kitu marei buru punuk si Masnan teh muriding. Tapi terus we nuturkeun Jalil. Akhirna reg eureun di sisi jalan. Ka imah Bah Janta teh angangna kira-kira 5 tumak. Jalil nangtung deket tangkal juar. Si Masnan ngabedega tukangeunana melong ka palebah imah Bah Janta. Bener keresukan sukanan tak dengekeun loba anu seuri atuh pasti barat giju mah ge araya keneh Kang. Heueuh jiga nama tapi keun engke ge bakal karasaeun atuh ele gelut kudu meunang batin atuh. Loba reungit Kang. Tiris deui. Cek si Masnan maksudna mah hayang udud henteu wani nenta. Tapi Jalil ngartieun da geus maneh mun aya kahayang teh sok kitu si Masnan mah tong hayang odog sia bisi kanyawanku monsauh atuh sia baragug. Saha nu minta udud leuwih menyebutkeun tiris. Ya kawas teu ka hati bae ku ewek atuh. Syukur eta yang ngarti mah Kang. Atas tempe atuh. Tah diuk di dinya atuh. Cek Jalil bari nunyuk. Manehna oge gek diuk bari melong ka palebah imah Bah Janta. Si Masnan can ngartieun kana maksud sobatna, tapi manehna mah nurut we dikitu dikieu teh. Panonna melong ka palebah imah bari jeung teu nyaho kana tujuanana. Hiuk aya angin ngagelebug. Sorana asa seah tapi aneh lila-lila mah jempe. Ukur ngahiliwir we lalaunan. Padahal tadi mah asa maju kadinya. Tapi si Masnan teu loba omong jongjon we diuk sakali-kalieun sok ngusak suku anu dicocoriengit. Akhirna si Masnan ngarenya greuwas manehna ngadenge sora aneh ti Jomantara. Bari curing hak atuh terus tangah bari coloho. Tapi teu nanya naon-naon ukur ngadenge sora nu ngaguruh semu ngosom. Kang, sora naon eta? Tata yai, katak sieun Kang. Naon nya? Cek si Masnan.
Diuk nangis ngadeketan Jalil malah mah muntang karena pepeuteyanana. Tahu gak tuh ulah ribut nah bet kawas lain laki bae atuh dengekeun anggur mah nah naon eta teh cek Jalil malah manehna ge tangah can nyahoeun kana naon-naon anu bakal kajadian sabab kakara harita metakeun jimat. Si Masnan jempe manehna teu wani loba omong deui. Jalil mah komo sabab manehna hayang nyaksian. Nah naon anu bakal kajadian. Jantungna mani ratug hatena rada tagiwur. Anona melong ka Jomantara ka tempat datangna sora. Tapi samenya naon-naon. Tekung silila kadenge aya sora anu ngaguru handaruan. Kawas aya kapal di langit. Berai aya nu caang, mimitina mah leutik, beuki dila beuki deukeut dibarungku sora anu ngaguru. Kebeg, Jalil ngarenyag ngalah si Masnan ge mani ngarempod. Kakak, naon itu? Naon itu? Cuk si Masnan mani ngacir ngeuyu ka luhur. Nah eta oge atuh, da dewek ge teu nyaho, tempokeun we sing sidik. Da uing sieun Kang, jampe si konyol. Ngomong wae atuh. Si Masnan ngarenyag panona anger melaung kana cahaya anu beuki deukeut. Barang breh mana horeng aya gulungan lengnong. Cager. Hara mitra hanyakal kabujeng lengnong. Dongeng garapan Mang Barna dedemi curug Sanghyang cekap dugi tadi heula wae. Hatur nuhun kana perhatosanana insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.